Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun walau karihal munafikun. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqun wa'dil amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, qulu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qalu famman ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibu wa nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika insyaallah minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram, segenap para kiai, para ajengan, para ulama, wabil khusus yang hadir di tempat ini yang tidak bisa disebutkan namanya, ta'ziman wa takriman alaihim. Semoga Allah berkahkan ilmunya, Allah panjangkan usianya, Allah permudah kebutuhannya, dan mudah-mudahan Allah solehkan seluruh keturunannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Segenap panitia penyelenggara acara peringatan Maulid Nabi yang diselenggarakan di tempat ini, semua panitia dan para donatur yang saya hormati, semoga pengorbanan panitia dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicatat sebagai amal ibadah yang positif yang akan menjadi saksi jaga di yaumil akhir, sehingga semuanya berhak mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati aparatur pemerintah, baik tingkat desa
tingkat dusun, Bapak RW, Bapak RT, semuanya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, mudah-mudahan Allah muliakan. Bapak Ibu, para pemuda dan adik-adik yang khataman Al-Quran yang saya hormati, alhamdulillah pada malam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita di dalam sebuah acara yang mulia, yaitu peringatan lahirnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Acara ini sangatlah mulia, ditambah dengan adanya khatmil Quran dan khitanan massal. Ini merupakan acara yang sangat bermanfaat, dan semoga kemanfaatan ini bisa ditularkan kepada jamaah-jamaah yang lain untuk menjadi orang-orang yang lebih bermanfaat, jadi kiai yang bermanfaat, jadi orang kaya yang bermanfaat, jadi pejabat yang bermanfaat, jadi pemuda yang bermanfaat, jadi orang tua yang bermanfaat. Karena Rasul mengatakan khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia adalah manusia yang paling bermanfaat bagi sesama manusia. Makanya jangan merasa bangga kita sudah jadi ulama kalau ilmu kita belum manfaat, karena kita belum termasuk orang yang paling baik, kata Rasul. Jangan dulu bangga kita jadi pejabat kalau jabatan kita belum manfaat, karena sebelum ada manfaatnya kita belum jadi orang hebat. Janganlah dulu bangga dengan kekayaan sebelum kekayaan kita manfaat, karena kebaikan manusia bukan pada kayanya, bukan pada ilmunya, bukan pada jabatannya, melainkan pada kemanfaatannya. Mudah-mudahan ada maulid Nabi, ada khitanan massal, ada khatmil Quran, bisa menularkan kemanfaatan untuk masyarakat yang lainnya. Amin. Tolong kepada orang tua yang malam ini anaknya khatmil Quran, jangan berhenti menuntut ilmu, lanjutkan anak-anak yang khataman Quran ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi. Masukkan di pondok-pondok pesantren, baik di salafiyah ataupun di modern. Niatkan dalam hati kita mencetak generasi Qurani yang siap mempertahankan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah di masa yang akan datang. Mudah-mudahan ada berapa orang Pak Kiai yang khataman Quran di sini tadi? 6 orang. Kalau 6 orang tersebut melanjutkan ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi sampai hafal Quran, hafal ilmu tafsirnya, hafal ilmu nahwu sorobnya, hafal hadis, hafal mustalahat hadis, hafal fikih, usul fikih, tauhid, tasawuf, insya Allah akan jadi ulama besar dan menjadi benteng untuk tetap tegaknya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah di sini. Amin. Siap kira-kira orang tuana nu tadi khotaman ulah dugi kagado emutan lamun geus tamat Quran geus eureun ngajina ge. Selesai nuntut ilmu dan geus tamat. Itu baru tamat baca Quran, belum tamat mempelajari Quran. Jangan dibiasakan merasa sudah tuntas kalau sudah tamat Quran. Itu tamat membaca.
bukan tamat mempelajari apalagi mengamalkan. Kita doakan yang di Khitan mudah-mudahan dilanjutkan nanti menjadi orang-orang yang berguna dan bermanfaat untuk agama dan bangsa. Amin. Hadirin jamaah pengajian rahimakumullah. Maulid Nabi di Indonesia semakin hari semakin banyak yang menghujat. Kalau dulu mungkin entah karena belum adanya media sosial, kita mengadakan Maulid Nabi itu adem ayem, gak ada masalah, mau apa saja acaranya, tidak ada yang menghujat. Tetapi semenjak ada media sosial, kita tahu ternyata di luar sana banyak orang-orang yang anti muludan. Bahkan mereka mengatakan haram datang ke undangan muludan. Jadi akhirnya kita nggak nyaman dalam muludan. Bahkan tidak sedikit ada tetangga kita yang terpengaruh dengan ceramah-ceramah orang-orang anti mulud. Insya Allah pada malam ini kita coba jawab. Kalau ada sesuatu yang kontroversi dalam media sosial, jangan dibiarkan di-share kemana-mana. Kita jawab, apalagi kalau sudah tetangga kita, masyarakat sekitar kita yang mengkonsumsinya, itu akan menjadikan sesuatu perubahan kepada gaya hidup dan sikap mereka terhadap kita. Makanya insya Allah pada malam ini kita jawab, siapa yang membid'ah-bid'ahkan muludan itu, dan siapa orang pertama yang tidak suka atau membenci adanya Maulid Nabi. Hadirin, di dunia ini yang pertama kali membenci kelahiran Nabi tidak ada lain kecuali makhluk yang bernama iblis. Baca dalam satu kitab, iblis itu menjerit kesakitan 4 kali selama iblis itu Allah ciptakan. Pertama, iblis menjerit kesakitan di saat Allah usir iblis dari surga. Karena kesombongan iblis yang tidak mau sujud kepada Adam, akhirnya iblis diusir dari surga dan diturunkan ke dunia. Itu menjerit sejadi-jadinya, sakit luar biasa kata iblis. Yang kedua, iblis menjerit di saat Allah mengatakan bahwa iblis adalah makhluk terkutuk, makhluk yang dilaknat, makhluk yang dijauhkan dari rahmat Allah. Ini kali kedua iblis menjerit kesakitan. Yang ketiga, iblis menjerit di saat Nabi Muhammad lahir. Ini iblis ketiga kalinya menjerit kesakitan. Makanya iblis nggak senang yang namanya kelahiran Nabi Muhammad, apalagi kalau kelahiran Nabi Muhammad terus diulang lagi, diperingati. Semakin sering memperingati kelahiran Nabi, semakin sakitlah iblis dibuatnya. Dan yang ketiga, yang keempat, iblis menjerit di saat surah Al-Fatihah diturunkan. Makanya mereka yang kritik itu muludan, kedua yang dikritik itu adalah tawasulan. Karena setiap kali kita bertawasul selalu membaca Al-Fatihah. Mereka nggak seneng. Saya bicara tentang iblis, bukan bicara manusia, maaf. Iblis itu karakter. Iblis itu titel yang Allah berikan kepada makhluk yang sombong.
sombong karena apa saja. Sombong karena ganteng, sombong karena ilmu, sombong karena kaya, sombong karena pangkat, menolak kebenaran, menghina orang lain, itu adalah iblis. Siapapun orangnya, siapapun bentuk makhluknya. Karena iblis itu bukan makhluk yang baru, melainkan gelar dari Allah bagi orang yang menolak kebenaran. Sionen mun aya muludan, sionen mun aya Fatihah. Maka dari itu jangan heran kalau kita mungkin suka sedikit gerah lah mendengar ocehan-ocehan mereka yang begitu leluasa mengatakan muludan itu bid'ah, nggak ada di Rasulnya. Makan makanan muludan sama dengan makan ruhak neraka. Masya Allah, biarkanlah mereka berkata seperti itu. Mungkin mereka belum menemukan dalilnya. Dan insya Allah kalau Allah sudah memberikan hidayah dan mereka menemukan alasan dan hikmahnya, mereka pun akan seperti kita, orang yang sangat senang dan suka terhadap peringatan Maulid Nabi. Hadirin, siapakah ulamanya yang mengajarkan tentang tidak adanya Maulid Nabi? Baik, mari kita sama-sama mempelajari. Madhab yang sering kita dengar anti tahlil, anti tawasul, anti marhaba, anti maulid, sebenarnya mereka adalah pengikut ulama, dan ulama itu bernama Muhammad bin Abdul Wahab. Dan Muhammad bin Abdul Wahab ini hidup di zaman tahun 1200 Hijriah. Beliau termasuk ahli ilmu, dan buku atau kitab yang dipelajarinya kebanyakan adalah madhab atau ajarannya Ibnu Taimiyah. Sedangkan Ibnu Taimiyah, beliau memiliki pemikiran dan pemahaman yang tidak sama dengan apa yang diajarkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Tidak sama dengan yang diajarkan oleh Imam Maliki, Imam Hanafi. Kalau sebatas perbedaan itu bisa wajar saja, nggak ada masalah. Karena Imam Syafi'i dengan Imam Maliki beda, padahal guru dan murid. Imam Hanafi dan Imam Maliki juga berbeda. Imam Ahmad bin Hanbal juga berbeda. Selama itu hanya berbeda, itu nggak jadi masalah. Termasuk ajaran daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Kalau itu hanya sebatas beda, itu nggak jadi soal. Tetapi yang jadi masalah, ini bukan lagi beda, tetapi nyimpang. Kalau sudah nyimpang, itu urusannya bukan beda. Sudah kembali kepada antara sesat dan tidak sesat. Ceritanya begini Pak. Mekah Madinah sebelum ada revolusi Wahabi itu sama dengan kita saat ini di Indonesia. Di Mekah ada kunut, di Mekah ada tahlil, di Mekah ada tawasul. Ulah disangki ku bapak ibu, Mekah itu salamanya seperti ayeuna, teu aya kunut, teu aya qobla Jumat, teu aya wiridan. Itu perubahan semenjak revolusi yang terjadi di saat seorang gubernur Najd bernama Muhammad ibnu Saud menikahkan anaknya dengan seorang putri ulama, yaitu anak daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Dinikahkan, akhirnya dua kekuatan berkolaborasi, antara kekuatan penguasa pemerintahan dengan kekuatan ulama. Muhammad ibnu Saud, beliau ambisi untuk menjadi raja.
Sedangkan Muhammad bin Abdul Wahab berambisi ajaran Wahabi harus menjadi ajaran wajib di kerajaan yang dikuasai oleh Muhammad ibnu Saud. Maka didirikanlah sebuah kerajaan, dan kerajaan itu bernama Saudi Arabia, yang wilayahnya mencakup Mekah, Madinah, Riyadh. Mekah yang ada Masjidil Haram, Madinah yang ada Makom Rasul, Riyadh yang sekarang dijadikan pusat pemerintahan Ibnu Saud. Jadi lain Saudi tapi Saudi. Cuma kita suka mengikuti letah orang barat, Saudi Arabia. Artinya mah Saudi aslinya mah. Kamu cek orang dia mah Saudi begitu aja cek orang dia mah. Ngalamin di Saudi, Saud. Semenjak Saudi berdiri menjadi kerajaan, ini menggunakan kekuatan tentara, menggunakan kekuatan polisi untuk menegakkan ajaran Wahabi, sehingga Masya Allah tidak boleh ada paham lain di Mekah Madinah selain daripada paham Wahabi. Kalau ada yang kunut ditangkap, kalau ada yang berjanjian ditangkap, kalau ada sholawatan ditangkap. Kenapa? Penguasanya besan daripada madhab Wahabi, pendiri madhab Wahabi. Makanya kunaon Wahabi kuat di Mekah Madinah, sebab eta teh besan raja. Adinu bil mulki yakwa. Kalau agama didukung oleh kekuasaan pasti kuat. Jadi bisa disangka raja nu ayeuna menguasai Mekah Madinah teh disangka turunan Rasul sanes. Itu keturunan Muhammad bin Abdul Wahab, keturunan Muhammad ibnu Saud, bukan habaib keturunan Rasulullah. Justru mereka mengusir setiap ada keturunan Rasulullah karena mereka tidak mau kerajaannya dirongrong oleh ahli waris daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bisa disangki pedah di Raja Mekah, Raja Madinah, wah meureun anak incu Rasul. Enggak, justru mereka adalah keturunan daripada Muhammad bin Abdul Wahab. Nah, madhab Wahabi inilah yang tidak senang dengan adanya maulid. Jadi karena maulid Nabi teh mereka alergi, mereka nggak mau ada muludan. Alasannya nggak tahu, yang jelas Rasul pun nggak pernah mauludan, Abu Bakar nggak pernah mauludan. Iya, kalau di pikirannya mauludannya kayak gini, ini kan teknis. Kalau mauludan prinsip, tekniknya silahkan. Bukan karena Rasul sudah memberikan petunjuk kepada kita, antum a'lamu bi umuri dunyakum, kalian lebih tahu tentang urusan dunia kalian. Artinya apa? Kalau urusan teknis itu diberikan keleluasaan kepada kita yang seluas-luasnya untuk mengatur bagaimana teknisnya. Adapun prinsipnya harus tetap sama dengan syariat yang diajarkan Rasul. Mangga teknik mah rek pakai panggung, rek pakai balandongan, rek sila di masjid, arek di lapangan, eta mah teknis. Yang penting isi daripada acaranya jangan keluar daripada yang diajarkan ke Rasulullah. Ieu mah teknis mah nggak jadi masalah. Wacana zaman Rasul getara aya yeun balandongan, iya itu kan teknis. Da can aya sound system nabi zaman Rasul mah. Can aya meureun listrik lagi zaman Rasul mah. Aya lagi sound system ayeuna ti taman 99 ka dieu nya pake sound, baheula mah ka itu pake lawong kene, pake speaker.
Oh bapak kayak di dia muludan pakai sound system kan semenjak reformasi. Wah merebak di mana-mana sewaan sound system. Semenjak reformasi tahun 99 udah datang mubalik Jakarta kabeh dia kan. Mubalik keras buat balik garalak pakai sound system pan kapungkur baku speaker ku toa awong-awongan di urang wae geus beda komo jeung zaman Rasul. Kalau cuma teknis gak ada masalah, yang penting prinsip. Sok ayeuna di dieu di musola naon ieu teh hilap deui di Miftahul Jannah kita mengadakan Maulid Nabi. Itu judulnya, coba telaah acaranya. Pertama dibuka dengan ucapan bismillah, betul? Kalau bacaan bismillah jelas itu adalah sunnah. Rasul yang mengajarkan siapa yang berani membid'ahkan bismillah berarti menolak Al-Quran, menolak hadis Nabi. Rek kumaha anjeun ngabid'ahkeun bismillah? Bukankah Quran dimimitian ku bismillah? Bukankah Rasul mengatakan qalu amrin dibalin la yubtada'u bihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa akto. Kalau orang melakukan pekerjaan baik tidak diawali dengan bismillah, maka itu termasuk binatang yang tidak sempurna. Masya Allah, siapa yang berani membid'ahkan bismillah itu melawan Quran. Yakin orang Wahabi ke mau nolak karena bismillah, data mah soheh. Kemudian disambung dengan baca Al-Quran. Coba siapa yang berani membid'ahkan qiraatil Quran? Kan itu sepakat udah muttafaqun alaih. Bagus dibaca. Zayyinul Qur'ana bi aswatikum. Hiasilah Quran dengan suara kalian. Disuruh ku Rasul ge ngahaleuangkeun Quran. Masya Allah, itu kan udah jelas. Acara di Miftahul Jannah teh. Disambung deui tadi ku acara tawasul. Mendoakan yang sudah meninggal. Bukankah Quran memberikan contoh Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Itu jelas contoh mendoakan orang-orang yang sudah meninggal. Bukankah dalam hadis Nabi ada mal mayyitu fi qabri ila kal gharikil bahril mugawis. Tepati-pati ayam mayit jero kubur kecuali seperti jamin nuju tilalep nuju ke kelebekan dina pada naon butuh karena pertolongan ti zaman nu hirup tajami dulur urang di jero kubur teh ngantosan doa ti nu hirup teh jika nu tilalep butuh ditulungan. Itu hadis Nabi. Piraku rek ditolak disambut diri ku sambutan ti panitia sebagai kata-kata selamat datang dan ucapan terima kasih. Apakah ia lain Qur'anan jeung kahadisan? Qur'anan kahadisan. Bagaimana hadisnya? Bukankah dikatakan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doifahu. Siapa orang yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhir harus memuliakan tamu. Salah satu memuliakan tamu adalah menyambut kedatangannya. Ini kan dianjurkan. Kenapa harus dibid'ahkan? Disambung deui ayeuna ku tausiah. Ini kan jelas. Ud'u ila sabi rabbiki bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Diperintah. Apa coba yang bertentangan? Tentang pakai sound, pakai tenda. Ini bahkan namanya teknis. Urusan dunia nu kieu mah. Bukan akidah. Bukan ibadah, nu kieu mah teknis. Ayeuna mewah sok teh palapon make nu kieu. Sok antosan 20 tahun ke depan. Mungkin ini dianggapnya kuno, usang. Ada lagi yang lebih canggih kemah. Buat ting nguludan teh di gedung kemah. Kan baheula mah zaman cacat aya tenda, cacat aya pelapon, cacat aya banner paling mewah. Di belakang teh make layar aksara menang nektekan tina kertas emas gitu kan ku gunting mending geus mewah eta teh jabareto mah hebat. Di belakangna aya tulisan
Tuluy kembang-kembang teh menang tidak kuburan geuningan. Itu geus hebat kepungkur mah. 20 tahun kemudian ya sekarang geus usum internet, usum banner, usum digital. Itu geus teu usum. Mun aya kene pangajian nu make layar, make hordeng tukang, make ngeureutana kertas wajib. Geus teu kasebut naon, tiga tengah modal. Geus teu usum. Ayeuna mah geus wah canggih bannerna geuna ieu mah cetakan. Luar biasa. Masya Allah tuh. Nah ini hebat. Apakah 20 tahun ke depan masih disebut hebat? Ya belum tentu. Itu urusan teknis eta mah. Urusan teknis begitu, urusan dunia. Jadi Bapak Ibu, tentang memperingati Maulid selama diisi dengan hal-hal yang tidak bertentangan dengan ajaran Rasul, yuk kita teruskan. Kenapa? Karena itu tidak salah. Insya Allah setan dan iblis semakin menjerit kesakitan di saat umat manusia bersemangat berkorban untuk meramaikan apa yang dinamakan peringatan Maulid Nabi. Cuma ada apa sing ayah hasilna tina ladang muludan. Ulah mung sakadar rame teu matak ngarobah kana akhlak. Muludan terus tiap tahun. Nu koret-koret teu jadi bager. Nu tara berjamaah anger kebluk teu daekeun jadi giat. Ieu tanu ieu nu kudu diomekeun mah. Ngonang mubalik pa jauh-jauh. Di Jakarta, Semarang, hasilna nu diparake naon? Anger we, cek mubalik haram tutup buka orat, haram buka orat. Anger we bubar ngaji mah di bubulucun deui. Di tiungna teh sabet ngaji we wungkul. Nah ini yang harus kita rubah. Bukan masalah dalil muludan, tapi sing aya hasilna daripada hasil muludan. Kan ieu teh nambahan ilmu, nu kieu teh namina teh mohon kedah diimbangi dengan bertambahnya hidayah. Sebab Rasul mengatakan manizzada ilman walam yazad hudan lam yazad minallahi illa bu'dan. Orang yang bertambah ilmu tapi tidak dibarengi dengan bertambahnya hidayah, maka yang bertambah semakin jauh orang itu dari Allah. Ngaji terus, akhlak anger terobah-robah. Ngaji terus, ilmu nambahan, perilaku terberubah menuju lebih baik. Eta teh jami model kitu, lain beki deket di Allah kalah beki jauh jeung Gusti. Naudzubillah. Makanya ayeuna yuk urang korehan naon anu kudu dirobah sabada muludan minimal sing aya cangkaruk mulut cek urang Sunda mah, sing aya nu nyangsang nu merubah kepribadian. Bu siap merubah akhlak urang. Nu goreng kasalaki geus muludan masing jadi alus. Nu galak ka pamajikan geus muludan masing jadi bager. Nu tara daek naur hutang ai geus muludan mah geura bayaran. Ai hutang teh nganjuk terus ai naur cadu. Antuk teh majuk terus pantang mundur. Nganjuk terus cadu naur. Itu akhlak yang tidak baik. Yang naon tabungan gede ai hutang gede, mending bake mayar hutang. Pang bahaya-bahayana mahawat boga hutang. Gaduh hutang teh ulah wakamaraot, ulah wakamaot bepeuje bisa teu halangan maot. Teu matak mun bisa mah lunasan heula naon hutang. Yuk orang Robi sudah maaf kadang-kadang berhasil kene Mister Corona dina merubah kepribadian manusia.
daripada muludan. Sok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadakwahkeun anadopatu minal iman itu dari dulu. Anadopatu minal iman. Keun ulah teh nempok ngabasangkeun kipaskeun be. Perhatian teh pindah kana kipas. Saur Rasul anadopatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman. Leres? Ya hadis anyar apa geus lila? Uslami ayat teh jalmi nu masang turen hareupeun imah jang kokocok leungeun. Ayat teh tanya itu bertanya teh dah yang dijawab. Ayat teh kusabab anadopah minal iman jelema masang galon hareupeun imah jang kokocok leungeun, masangkeun sabun jang kokocok leungeun. Aya teu padahal Rasul geus 1400 tahun yang lalu ai kamari jol teh Mister Corona jaga jarak, cuci tangan, masker. Kira-kira tingali saban imah ayat tuh panitia mulut ge ngajajar galon. Eta teh si corona. Ternyata yang bisa merubah corona lebih efektif. Nu tadina taradaek dimake cadar pan di masker. Ini ge ngaharamkeun kana cadar, tapi ku si corona tutupan sungut masker. Mandaraek di piwarang nutupan mah wajah, oh aturan agama dianggapna ge wah salah, tapi ku si corona ditutup ku masker. Daek we nu paling lucu ari tiung teu dipake ai sungut dibekem. Ini peraturan Allah nggak dipake, peraturan corona mah diketat. Kira-kira si corona bogaan surga teu? Boga neraka teu? Siapa yang punya surga? Siapa yang punya neraka? Kunaon ai ka Allah teu ngagugu, ai ka corona ngagugu. Cing abi naros sieun ku corona apa sieun ku pamarentah? Eueuh nu nembalan teh kurang tarik bener sound sistemna. Eta bapak ibu nepi ka disiplin kitu, sieun ku corona apa sieun ku pamarentah? Jawab atuh dadanyakeun ieu teh sieun-sieun teuing pira kadar nyebutkeun sieun ku saha, sieun ku aturannya nu boga aturanna saha? Pamarentah. Duh lamun seug pamarentah miluan ngatur tiung, hebat jelema bakal sieun lamun eueuh nu teu ditiung. Ngan hanjaka kunaon pamarentah teu milu ngatur tiung, ukur ngakur masker. Coba wahai pemerintah, tolong bantu kami para kiai terapkan tiung sponsoran ke pemerintah seperti pemerintah nyponsoran masker. Insya Allah jilbab bakal kuat. Betul? Setuju? Sok doakeun mudah-mudahan sing kitu. Masya Allah, itu di masker dicarekan, itu ditiung diantep. Padahal anger pae, eueuh ancaman itu di masker kena neraka eueuh. Tapi zaman itu ditiung diancam digantung neraka. Sohe hadisna. Da teu sarieun. Ai kumang corona meuli sieun. Ieu ge di masker kene keungap-ungap. Corona na ge geus eueuh euy. Uyuhan. Cek saha kiai becek Pak Jokowi. Mungkin cenah corona sekarang sudah melemah. Geus buka maskerna. Karunya eungap. Bisi teu sehat. Engke bae di maskerna aya keur motor. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Setuju eta lamun pemerintah ikut menertibkan kerudung, setuju? Tah
nu disebutkeun tegakna syariat Islam teh lain kudu ngaganti Pancasila, lain kudu ngoyag-ngoyag NKRI. Eta tah pemerintah urang da geuning presidena ge Islam, wakil presidena ulama. Coba lamun aranjeuna nginstruksikeun ke seluruh kepala desa, camat, bupati, bantu nerapkeun tiung Rajia bisa aya wanita nu keluar ti imah teu berjilbab. Wah keren kacida cocoknya tah hayang kitu abdi teh tak ulah sok wakat curiga nubutuh penegakan syariat teh lain nek ngoyang-ngoyang Pancasila lain kadinya tapi hayang dibantu negakeun aturan Islam. Kumaha cenah Kristen karunya paduli teuing Kristen mah boga aturan sorangan nah kepikiran ting agama batur. Keun we Kristen mah jang atur ku Kristen. Da aya ieu polisi Kristen, aya ieu pejabat Kristen. Keun pasti dipikiran ku maranehanana. Urang pejabat nu muslim mihape mikirkeun aturan Islam, pejabat Kristen mihape mikirkeun ajaran Kristen. Ulah kalah urang pemiluan mikiran Kristen. Aduh resep lamun pemerintah ikut menertibkan sholat jika menertibkan vaksin resep jika nama nu tadi vaksin dipanggilkannya angin kenapa belum divaksin tahap 1 tahap 2 bagus tapi alangkah indah kalau ada pemerintah membantu menertibkan sholat lamun aya nu teu sholat rajia ke pemerintah bila perlu tangkap masukkan ke penjara bongan teu sholat aduh hayang kitu tah. Abi mah yang gitu dah kun negara mantos cocok Pancasila Islam gak akan menggoyak-goyak Pancasila karena Pancasila dibikin oleh orang Islam betul. Saya cuma minta kekuatan dari pemerintah mah kuat atau bu mesin ayat mesin Allah Quran hadis nage wah wadah gede ayat nembalan eta Pak Kiai ya kalau masalah sholat itu kan hak ajasi. Jangan bisa dipaksa-paksa oleh pemerintah dong. Itu kan hak ajasi. Nu daek-daek kumah masing-masing. Kalau bilang hak ajasi, masker jeung vaksin ini hak ajasi. Nu arek-arek nu moal ada modal urusan manehna. Tapi kenapa kalau sudah urusan sholat dikatakan hak ajasi, tapi urusan vaksin dikatakan bukan hak ajasi, itu hak pemerintah. Ya Allah, kalau itu hitungan penting, lebih penting Anda menyelamatkan diri dari nerakanya Allah daripada Anda menyelamatkan diri daripada corona. Tapi yang lebih baik, selamat tidak corona, selamat oke tidak neraka. Araya ya. Buat salah ngunang cenah panitia teu karep teuing. Abdi mah teu mikiran rek ngomong naon kumaha Gusti be. Sugan ngarencana rek ngobrol kieu teu abdi mah. Saliuk ieu kumaha Gusti pasian ilmu abdi kedah ngobrol naon di dieu kitu we. Ku Gusti teh tah ieu obrolkeun jadi ieu diobrolkeun pihak ti Gusti ulah nolak sim kuring tong nempok kuring tingalina Allah nu ngagerakeun kuring. Da kuring mah teu bisa ngomong mun teu obrolkeun ku Allah mah. Eueuh soraan mun teu disoraan ku Allah mah. Eueuh nu inget mun teu dibere inget ku Allah mah. Geuning inget ieu we nu dibere. Nah, matak nu diobrolkeun ge ieu da ieu dibere na ge. Mah ngobrolkeun teu inget naon. Ngomongkeun teu inget ge henteu. Bu, mudah-mudahan sarehat. Cinta ka Rasul, alhamdulillah. Hoyong ka surga, alhamdulillah. Gaduh amalan unggulan kanggo meser surga, teu acan. Tapi hoyong, alhamdulillah. Ciri urang jalmi normal. Jadi lamun aya nu ngaharam-haramkeun mulu dan rek digugu moal teu narembalan di tukang maca disuguhan parasmanan jigana mah. Mun aya nu ngaharamkeun mulu dan rek digugu moal rek eureun moal muludan mudah-mudahan ulah. Kenapa? Satu, harapan kita ingin mendapatkan surga Allah hanya dengan syafaat Nabi. Nah kiai kan orang sok sholat, orang sok puasa, orang sok ibadah. Kari esok ibadah orang persentasekeun jeung doraka orang loba mana? Loba doraka
arek dosa orang model kieu bisa dipakai meuli surga. Mimpi terang Nabi Adam. Nabi Adam diciptakan ku Allah di mana? Teu naremalannya. Da apal, masya Allah. Mudah-mudahan sing jadi apal. Nabi Adam jeung Siti Hawa di tempat kita di surga. Ditikahkeun ge di surga. Tempat yang sangat indah. Uskun anta wa jaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu situma wala taqraba hadis sajarata fatakuna minadh dhalimin. Cicing Adam jeung Hawa maneh di surga. Di surga. Nah kunaon geuning Adam diusir jadi ka dunya, urang ayeuna terdampar di dunia. Atau iya masalah radang kesalahan Adam jeung Hawa, ya terserah Anda menyebut, karena sekarang kita di dunia adalah terdampar karena Adam dan Hawa diusir di surga. Naon kesalahan Adam jeung Hawa? Adam mungkin diusir lamun teu salah. Adam ngadahar buah larangan, cek Allah tong deket-deket karena buah ieu ku Adam didahar. Satu kesalahan Adam, Adam yang sudah di surga diusir ke dunia. Satu kesalahan Hawa yang sudah di surga diusir ke dunia. Ayeuna urang boga sabaraha hiji kasalahan di dunia hayang ka surga. Adam nunggu di surga ge dipicilkeun ke dunia. Ai urang ti dunya hayang ka surga. Emang teu boga salah? Emang teu boga salah? Mimpi kali ya. Betul? Hiji tah bukti. Mahal surga teh mahal. Murah. Lah si akang mah teu paruguh ne malahan teh. Gon atulah aya nu mahal aya nu murah. Hiji. Kedua, orang Bani Israel aya nu berumur 200 tahun tidak pernah berbuat dosa. Kon betong kita behan. Tidak pernah berbuat dosa. Begitu rek ditimbang berat karena amal hade, langsung kamu surga. Kehola malaikat ladang naon kuring ke surga. Padol Allah, karunia Allah kamu ke surga. Wow. Kuring teh ibadah 200 tahun maknya teu bisa dipakai meuli surga. Kuring mah hayang ka surga ku amal kuring. Kipas teh kitu keun ripuh saya mah. Nah, geus tos. Tuluy gering isuk moal bisa ceramah deui. Mending ngesang abdi mah. Hadirin, eta si jalmi nyebutkeun abdi mah hayang ka surgana ku amal soleh kuring, lain ku padol Allah. Saur malaikat ke heula atuh kuring bebeja heula. Gusti aya naon? Itu di dunia di timbangan menjelang Siratal Mustaqim aya jalmi nu nyebutkeun embung ka surga ku padol Gusti, tapi hayang ka surga ku amal soleh, pedah boga amal hade 200 tahun. Oh kitu mohon timbang nikmat bentak nu ku kami geus dipikeun selama hirup jeung nikmat jeung amal ibadah 200 tahun ladang manehna ditimbang amal 200 tahun jeung nikmat beunta nu ku Allah dibikeun. Da berat kena nikmat beunta teu mahi amal soleh 200 tahun dipake meuli beunta. Komo dipake meuli surga 200 tahun teu bisa dipake meuli surga. Ningali beunta ge geus eleh masih mahal ke nikmat beunta. Dua tak aya nu umur 200 tahun di dieu. 70 mah ayanya. Kira-kira 70 tahun bersih teh. Amal wungku 70 teh. Munah. Moal aya dosaan aya. Allahu Akbar. Jadi lamun ningali Nabi Adam kumaha urang ka surga Adam hiji salah diusir. Lamun ningali anu nembe 200 tahun ge amal teh ka surga, aduh tong putus asa kade. Inilah peranan syafaat. Makanya ulah pegat jeung Rasul, ulah jauh jeung Rasul.
upami dina turuyan cau mah urang teh cau butiti terang butiti pang bontot-bontotna leutik eueuh eusian lamun ditek-tekan tina bodogolna tina gagangna bakal nasib urang terbuang kajarian dan sok diarah mah sehang-sehangan bararadagna mohon juali nu panggedena simpen na meja bagian butiti balangkeun kajarian tak ieu teh umat butiti ieu teh ibahanna teh bahan dipiceun ieu teh supaya tong dipiceun tong lepas tina turuyan sok lamun dinu hajat ngaruntuy saturuy Kanjeng Butiti teh milu kana hajat milu ka balanongan teh ngogantungna parasmanan ti mimiti soang nepi kana Butiti aya kabeh tah urang teh lamun pageuh mah muntang ka Rasul pageuh mah mutabaah ka Rasul nuturkeun ajaran Rasul sugan we atuh Butiti ge milu hajat milu melusuk sorga namanya syafaat hartos ai syafaat teh ulah wakahese mikirannya urang disederhanakan lain jelema syafaat teh kieu ya contoh syafaat nu gampil nuju abdi masih di pondok di pesantren pas bagian piket pangersapun guru naros bagian piket mohon milu ngaji yuk mangga tara nanya kemana Kang tara siapa ya diajakan ngawal guru naik karena mobil Aisek ngawasna ke salopa ke pedalaman eta datang ke lokasi ngaji waduh meni asa jadi jelema we abdi keur santri guru disambut abdi ge disambut guru disuguhan abdi ge disuguhan guru dihormat abdi ge kahormat wah asa jadi jelema berharga gitu toh guru mulang dijajabkeun abdi ge dijajabkeun balik heuleut saminggu rek ulin deui ka salopa ka tempat kamari ngaji dengan harapan mendapat kemuliaan seperti kemarin. Nah hai datang tidak boro-boro nu nyambut eueuh nu wawuheun saha si ieu ternyata kamari mah kabawa mulya teh peda we ku mulyana saha guru nu hakikat dimulyakeun saha guru ngan urang nutur-nutur guru jadi we kabawa mulya tak eta ngaranna kasapaatan gitu. Nu berhak masuk surgana mah Rasulullah, nu berhak masuk surgana mah Kangjeng Nabi. Urang malah beungeut kieu mah beungeut Butiti. Pantasna ge ka neraka. Ngan ku sabab urang nutur Rasul, milu sholawat jang Rasul, urang salat nuturkeun Rasul, urang saum nuturkeun Rasul. Ke saur Allah teh Muhammad ajak sakur jalma nu kumaneh maksud rek dibawa sok bawa kabeh saha nu hayang diasupkeun ka surga kumaneh. Rasul diberi keleluasaan untuk membawa umatnya yang mengikuti jejaknya. Ku Rasul bakal dicanak saseueur-seueurna sesuai dengan apa yang dikehendaki. Ta eta teh syafaat. Ya Allah, saya cek Rasul kumaha? Qulu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umat kaula bakal ka surga. Tuh ieu ge umat kaula cek Rasul mah insyaallah bakal arembungeun. Ieu umat Rasul insyaallah bakal ka surga. Wah hebat amin lagi semangat bagi ngomongkeun surga mah. Tapi eta hadis dituluykeun illa man aba, kecuali orang yang mangpang, orang yang nolak. Oh aya nu nolak? Aya. Sahabat bertanya, "Pama yaba ya Rasulullah?" Siapakah orang yang menolak masuk surga ya Rasul? Itu sahabat kaget, kok aya jelema nu nolak mung ka surga. Rasul menjawab, "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Orang yang taat kepadaku
dia yang akan ke sorga. Orang yang maksiat dari aku, dia yang tidak akan masuk sorga. Jadi kunci nama naon atuh? Mutaba'ah, nuturkeun Rasul dari mulai akhlak, akidah, ibadah, semuanya harus sama dengan apa yang diajarkan Rasul. Yo, Allah tetos ngintun sabaraha hiji serat. Hiji, Allah ngirim surat supaya gera balik lain gera mau, tapi gera ibadah, gera balik ke Allah, tinggalkan kaduniaan ulah sok ngaguguy ka resep dunya. Kahiji surat teh berbentuk huis. Aya nu haruisan. Woi, eta teh surat kahiji ti Allah. Kepada YTH Bapak anu di desa Baregbeg. Anda sudah lama meninggalkan Allah, terlalu sibuk dengan urusan dunia. Sekarang mulai saat ini cepatlah kembali menghadap Allah sebelum ajal kamu tiba. Wassalam, huis. Gitu. Imang geus huisan ge anger we ngusup. Geus huisan anger we ngelek hayam. Teu datang wae di suratan ku huis, kirim Allah surat yang kedua. Apa? Huntu ompong. Ungger. Terus aya nu huntuna alunger. Ompong, huis aya. Waos ompong. 2 surat di Allah. Kembali ke Allah, cepat ikuti Rasul, perbanyak zikir, sing alus akhlak, eureunnan ngabohong, eureunnan kalakuan nu arawon. Can balik keneh wae geus di 2 kali sudi suratan, disomasi 2 kali ku Allah. Ku huis teu datang, ku ompong teu datang. Kirim surat nu katilu, malaikat kirim yang ketiga, dikirim. Naon? Panon mulai rarang rorong, ceuli mulai gudeg teu dedenge, teu gorowokan teu jelas. Aya nu kitu. Geus 3 ta surat. Anger we subuh kaburangan, tara daek ibadah, giras ka masjid. Waduh malaikat anger euy, hamba kami urang Baregbeg di suratan geus 3 kali nyuratan can datang keneh. Ditempo dina jumaahan can aya, ditempo na berjamaah 5 waktu can aya, ditempo na minggonan can aya, ditempo na tahajud can datang, ditempo na saum Senin Kemis eueuh, ditempo na kuda lumping jeung ebeg aya. Dulu itu lalajo keneh pada geus di suratan. Gusti nu agung resep keneh kana ebeg eta huntu geus ompong. Kirim surat, kirim deui nu kaopat. Dikirim deui nu kaopat. Naon? Tuur nyaleri. Awak teu kaop kahujanan kering. Aya nu geus kitu. Waduh eta geus kaeus level 4 eta surat. Cingke ku malaikat, tempo saur Allah, datang can kana muludan. Jemput teu aya. Datang ka jumahan eueuh keneh. Lamun geus disuratan ku huis teu datang ka Allah, teu daek we ibadah. Disuratan deui ku ompong teu daek datang. Disuratan deui ku lolong panon larang rorong teu daek babalik pikir. Disuratan ku awak babari gering jeung suku rincuk teu daek datang. Saur Allah, Ajrail, labaik ya Rob, jemput hamba kami. Teu sabar kami, jemput. Untuk kersaan paksa dudut sekalian yang nyawa-nyawana. Sok sia lamun teu balik buru-buru didudut sia ku malaikat. Ke datang menghadap. Hei kamu orang Baregbeg, ya hayu kena balik. Can siap. Siap teu siap balik ayo ayeuna mah. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ai geus datang ajal mah geus teu bisa diengkekeun deui, teu meunang nawar. Dudut jeung Ajrail, bayu atuh laula khortani ila ajalin qarib. Gusti nyuhunkeun waktu sakedap we, tong wakal dicabut nyawa abdi. Rek naon saur Allah? Abdi rek sedekah, abdi rek salat. Ai kamari sia dibere umur puluhan tahun dipake naon? Ayeuna geus detik-detik rek paeh rek sedekah. Lah geus tong denge Ajrail jedud we, dijedud. Teu bisa engke deui.
Gening maut ngadodoho sunah mah aya dom eta terang urang dia borosok di poho datangna teu mere nyaho ngagerentak taya tempo ngagerentak taya tempo tah datang ajal mah geus teu bisa diengkekeun taya berang taya peting taya raja taya kuring di mana ajal to sumping temenang tempo anak king teu bisa diengkekeun mengpeng Ajrail can ngajemput siap memenuhi panggilan Allah. Saur Allah gera balik ke masjid, gera balik kana ibadah. Hei nu huisan. Bagi nu kado hei nu arompong. Hei anu balolor. Hei anu gudeg. Hei nu rincug. Yuk gera kembali ke Allah. Mengpeung aya kesempatan memeh Ajrail ngajemput. Gera ramekeun ti peuting kuwi dikir. Ramekeun ti beurang kuduha seueurkeun sodako perbanyak istighfar berjamaah tiap waktu tong kakantun tobatan dosa-dosa nu katukang sangkan urang bisa menuju surga dibarengan ku Rasulullah sallallahu alaihi. Ya Allah, ini kesempatan Bapak Ibu dan nu bakal ka surga geus pasti mangan opat lompok alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Orang-orang yang aku berikan nikmat yaitu surga. Satu siddiq, satu para nabi, nabiyyin, para nabi. Yang kedua siddiqin, orang-orang jujur, pemimpin jujur, pedagang jujur, petani jujur, pejabat jujur, kiai jujur, santri jujur, pemuda jujur, itu siddiqin. Yang ketiga syuhada, orang-orang mati syahid. Kalebet jalmin nu maot tilelep, mudah-mudahan murang kali santri Cijantung nu kamari 11 jalmi tenggelam sing janten syahid. Secara dohir pikarunyaeun tapi secara hakikat Allah menyayangi mereka. Salah satu daripada yang 11 adalah alumni tim Miftahul Inayah di pesantren, namanya Aditya, orang Banjarsari. Anjeuna mondok di abdi, pamitan bade ngalih ka Ciamis. Ternyata ajal menunggu di Cileur. Mudah-mudahan husnul khotimah. Insya Allah anak itu belum balik. Dia baru kelas 1 SMP, bari bager can akil balik. Tos yatim bapana tos maot di payung. Kamari ikut tenggelam di pramuka. Mudah-mudahan wae tiasa ngajait nu janten ibu ramana. Anjeuna yakin syahid, insya Allah syahid. Pidu anak. Ibuna nu can damang ayeuna teh masih keneh. Sakit panginten. Masantrenkeun budak cenah hayang sina soleh, yakin tos soleh pisan eta. Urang kali tos dijahit ku Allah dikasurgakeun tinggal indungna menambut. Daek teh disambut ku budak engke di surga. Mudah-mudahan ibuna pasien kasobaran. Yang ketiga para syuhada, yang keempat para solihin. Solihin itu apa? Al-qaimu bihuquqillah wa huquqil ibad. Orang yang menegakkan hukum Allah dan hukum manusia. Beres jeung Allah, beres jeung makhluk. Cing di antara nu opat ieu urang aya di mana? Aya teu? Nabi aya teu? Siddiqin, jalujur, jujur. Henteu. Syuhada, syahid. Acan. Solihin. Ngan hiji Pak Haji solihin. Komonya jauh kene. Jadi lamun kitu atuh urang ka surga rek milu kelompok mana ieu? Syirik. Yuk kita ikuti Rasul walaupun belum sempurna, kita sedikit-sedikit mengikuti jejaknya. Ikuti para kiai dicaket, taros ke para ulama yang dekat. Ajaran Rasul yang benar sesuai dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hikmah mulut yang sekarang gak perlu jauh-jauh, lebih baik kita perhatikan akhlak kita. Perhatikan, perbaiki akhlak kita. Insya Allah kita
kita akan selamat dunia dan selamat akhirat. Amin. Amin ya rabbal. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa dawaiha wa afiyatir abdani wa shifaya wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa bil alamin hamda syakirin wa hamda na'imin wa hamda yuafi ni'amahu yukafi mazid. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna min ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma afi ummata sayyidina Muhammad. Allahumma hafad ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad rahmatan amatan ya rabbal alamin. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammad farjan ajilan ya rabbal alamin. Ya Allah, jadikanlah kami dan seluruh jamaah yang hadir bagian daripada umat Nabi Muhammad. Ya Allah, ampunilah kesalahan kami dan semua jamaah apabila kami sering melakukan kesalahan karena kebodohan. Ampuni kami ya Allah. Ya Allah, memang kami belum sempurna mengikuti Rasul-Mu. Memang kami belum maksimal mengikuti jejak Nabi-Mu. Bimbinglah kami selalu untuk mengikuti Rasul-Mu ya Allah. Jadikanlah kami pengikut Nabi Muhammad. Jadikanlah kami orang yang akan mendapatkan syafaat. Dan kumpulkanlah kami di surga nanti dengan Rasul-Mu Muhammad. Rabbana ighfir lana dunubana wali walidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Bipadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.